A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Masih ulasan ayat 239 38. Allah berfirman, "Hafidhu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." Hafidhu, harus menjaga kalian, harus memperhatikan kalian, ala salawati, kepada salat-salat 5 waktu, wassalatil wusta, dan salat yang paling utama, wa qumu lillahi qanitin, dan laksanakan oleh kalian karena Allah, qanitina, halnya orang-orang yang taat, yang tunduk. Sebagaimana kemarin dijelaskan, di antara termasuk al-muhafadzah, menjaga, memperhatikan kepada salat dan mendirikan salat. Yang pertama adalah kamalut taharah, sempurnanya bersesuci. Ya, jadi kita wudu itu harus betul-betul sempurna, dan juga jangan was-was beak eta sanaon sabak, tekeng, enggak boleh. Jadi kita harus tahu sunnah-sunnahnya apa di dalam wudu, dan makruh-makruhnya apa di dalam wudu, harus tahu. Ya, harus kita tahu. Buka kitab Safinah, ya, ada khusus kitab yang berkenaan dengan bab wudu. Nah, ini namanya ilmu fikih. Ilmu fikih yang menerangkan syarat sah wudu, fardu wudu, harus tahu. Semua muslimin harus tahu. Kenapa? Karena syarat sah sholat. Syarat sah sholat itu harus bersih dari 2 hadas, hadas kecil dan hadas besar, harus bersih. Ini harus tahu, wajib tahunya. Ya. Bagaimana menyempurnakannya? Isbaghul wudu. Ya, menyempurnakan wudu, basuhannya harus sempurna, ya, 3 kali, dan tidak boleh was-was, tidak boleh berlebihan. Ieu mah sakali banjur teh sakali kumpahan teh sagayung, berlebihan. Nanti anak-anak gak boleh kalian buka keran sekecengnya, makruh itu, dan bisa jadi haram itu. Ya, nggak boleh kita buka keran untuk wudu sekerasnya, ngahamur-hamur cai batur, lamun cai sorangan. Jadi tekengeng leleuwihunnya sekedarnya, ya, sekedarnya kita bisa basuhnya seperti apa, segitu. Jangan berlebihan, war nyahoy hese cai, mandi beakeun batur, tekengeng. Ya, sebutuhnya saja, sekedarnya. Itu bisa jadi makruh, bisa jadi terjadi haram kita berlebihan di dalam membasuh. Nanti santri-santri, hati-hati kalian, ya. Kalau wudu jangan air itu jangan sebesarnya difulkan, jangan. Sebutuhnya, sekadar ukuran kebutuhan kita, jangan berlebihan. Karena bapak-bapak itunya, ibu-ibunya kade dina wudu teh tong leuweuhan teuing caina. Itu bisa makruh dan bisa terjadi pula haram itu. Kemarin dijelaskan orang yang punya wudu minimal orang yang tajdidul wudu, ya. Orang yang tajdidul wudu, yang senantiasa punya wudu, tidak lepas dari wudu, tentunya tadi wudunya yang sempurna, didasari dengan
ilmu airnya harus yang suci, mensucikan, harus tahu bab air. Maka wudhu itu pakai air. Kita harus tahu bab air, mana air yang bisa dipakai wudhu, mana air yang tidak bisa dipakai wudhu. Nah ini di sini berkaitan dengan ilmu fikih, harus dan wajib hukumnya fardu ain dipelajarinya. Kalau tidak, kita tidak tahu fardu ain. Ya lamun teu apa wajib, lamun teu daek doraka nyiarna teh. Itu. Kemarin dijelaskan tentang keistimewaan dawamul wudhu. Yang pertama akan dilapangkan rizki, yang kedua dijaga dari berbagai musibah. Tuh cenah kitu. Mun urang hayang dijauhkeun tina musibah, salah sauyosna sing dawam wudhu. Kalau kita ingin dijauhkan, diselamatkan dari berbagai musibah, salah satunya adalah dawamul wudhu. Kemudian yang kedua termasuk menjaga dan mendirikan sholat adalah segera dilaksanakannya pada awal waktu. Jangan ditunda-tunda. Baiknya sebelum datang waktu sholat sudah siap. Bapak-bapaknya, ibu-ibu, barudak, santri, belajar memuliakan, menghargai ya perintah Allah. Karena nilai manusia di hadapan Allah bagaimana nilai perintah Allah di hadapannya. Hargana jelema di mungu Allah, kumaha hargana perintah Allah di eta jelema. Lamun ieu jelema nganggap berharga perintah Allah itu berharga, barang berharga, jadi jelema nu berharga di mungu Allah. Lamun ieu jelema teh nganggap biasa weh, maka ieu jelema jadi biasa weh, hargaan di mungu Allah. Jadi baiknya kalau memang tidak ada halangan, tidak ada udzur syar'i, usahakan disegerakan melaksanakan sholat 5 waktu pada awal waktunya, jangan ditunda-tunda. Baiknya kalau kita dagang nih bapak-bapak ya, contoh urang dagang kumaha ya, setengah jam sebelum waktu sholat sudah tutup gitu kuduna teh. Kumaha da buya pas ngong adzan teh pas mujeuhna nu meuli cenah. Heuh eta ujian teh urang. Eta teh ujian. Harusnya seperti itu, kita menghargai perintah Allah, menghargai undangan dari Allah. Itu azan undangan dari Allah, wajib kita hargai. Urang lamun keur muka warung di geroan kusaha kudunungan nu nyaah kayak urang nu sok mere duit teh. Imahna ti manehna, mobilna ti manehna, sawahna ti manehna, di geroan ku manehna. Erek akeh heula weh, ieu da nuju aya nu pameng aya nu meser kitu. Moal ditutup itu dudungan. Ai Allah nu nyaur urang, nu sakabehna ti Allah. Cager ti Allah, hirup ti Allah, rizki ti Allah. Di sauran ku Allah teh hare-hare badagong ieu. Kartos diajar urang ngahargaan perintah Allah. Belajar kita menghargai, memuliakan kepada perintah Allah. Di antaranya sholat. Coba orang hargaan sholat. Mun bisa, kalau bisa sebelum waktunya sudah siap. Zuhur jam 12 umpamanya, setengah 12 sudah standby, sudah siap. Gitu kuduna teh. Kaos urang rek digawe. Asup jam 7, setengah 7 geus standby. Waduh, jeung semangat dikatingali kiat. Kuduna kitu urang teh kana perintah Allah teh. Imah kumaha ai hayang dipikanya ku Allah, ai gawe ngahare-harekeun perintah Allah. Rek kumaha hirup teh atuh. Ya, tong sok ngahare-harekeun kana perintah Allah teh. Di mana telat-telatkeun kana naon urusan perintah Allah, kayak ku Allah ditelatkeun deui, ijabahna ditelatkeun, hirupna ditelatkeun, keberkahan aja ditelat kabeh. Rezeki jadi telat datangna. Da urang sok telat-telatkeun perintah Allah atuh da. Hartos urang keur kumaha we, keur gawe, keur kumaha we. Diusahakan ya, kita menghargai, memuliakan, mengagungkan perintah Allah. Ya, harus di atas segala perintah Allah itu.
keur ngobrol eureun heula ngobrolna, keur nonton TV ya adzan eureun heula nonton TV-na, keur udud kumaha eureun heula ududna, kagok keur heukik di aya keneh waktuna, riweuh teuing jelema teh, sok salat heula, utamakan dulu sembahyang, salat 5 waktu. Ketika kita mengutamakan perintah Allah, maka Allah akan mengutamakan kita. Apa yang kita inginkan Allah langsung dikontankan. Kenapa? Karena kita mengutamakan perintah Allah. Ketika kita mengutamakan perintah Allah, kita menjadi orang-orang yang diutamakan oleh Allah. Hayang diutamakan ku pangeran, hayang dihargaan ku pangeran, urang nasi ngahargaan karena perintah Allah. Nah, di antaranya sholat 5 waktu. Para sahabat dahulu seperti itu. Mereka itu para sahabat Nabi Muhammad SAW sangat menghargai, memuliakan terhadap azan, terhadap undangan dari Allah. Itu azan undangan dari Allah. Hayya 'alal shalah, hayya 'alal falah, itu undangan dari Allah. Ya. Ini kita diundang sama Allah yang ngasih rezeki kita, yang ngasih hidup kita, yang ngasih sehat kita, yang ngasih keamanan kita. Ya, yang ngasih ini aman kita nggak kena musibah itu Allah, bukan manusia. Tanah ini kuat tidak bergerak karena tidak digerakkan oleh Allah. Kalau oleh Allah digerakkan bisa jadi gerak. Dilinikan tanah jadi nini. Ku Allah. Itu Allah sangat kuasa, ya. Maka kita usahakan, ya, usahakan. Ya, apalagi anak-anak santri, ya. Usahakan kalian sebelum waktunya sholat sudah siap-siap. Atas bapak-bapak, ibu-ibu kahartos, tong sok diengkengke, tong kagok-kagokan, ya, laksanakan. Pokoknya mah perintah Allah kudu diheulakeun. Itu kita sedang bepergian, ya, sedang ngong adzan neangan masjid, kudu nama memeh ngong adzan geus neangan masjid. Nanti matak sing apal jadwal waktu sok, ya waktu sholat jam sabaraha, ieu mah kakah we poho deui wae. Aya lohor jam sabaraha aja. Dasar. Aya jadwal duit mah tara poho. Jadwal narima duit tara poho, jadwal gajian tara poho, aya jadwal salat poho wae. Tah kade urang kurang perhatian kana bab salat nya. Sok perhatioskeun. Laksanakan salat 5 waktu itu, usahakan awal waktu, ya. Usahakan apa? Awal waktu, ya. Tentunya setelah melaksanakan qobliyahnya, ya. Zuhur ada qobliyahnya, asar ada qobliyahnya, ya. Isya ada qobliyahnya, subuh ada qobliyahnya. Setelah qobliyah baru kita melaksanakan apa? Laksanakan sholat fardu. Nah, kata Imamul Haddad radhiyallahu anhu, orang yang melaksanakan sholat segera awal waktu, bahwa orang ini menunjukkan dia ada kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang ini sangat cinta kepada Allah sehingga dia tidak menunda-nunda apa yang diperintahkan oleh Allah. Coba kita, namun orang jadi dunglungan, ditugaskan anak buah orang, ini kaditunya iraha we boleh ngan alusna awal segera. Ekta diengkekeun kira-kira aya peunteunnan moal di jelema di dununganna. Dipeunteun ku dununganna moal. Ieu mah kumaha hari-hari anak buah teh. Kitu deui urang. Kade urang bisa dipecat tina rahmat Allah, diusir tina rahmat Allah gara-gara ngahare-harekeun karena perintah Allah. Kahartos. Nah, orang yang menyegerakan sholat 5 waktu, awal waktu, orang tersebut adalah menunjukkan bahwa dia betul-betul ada kecintaan kepada Allah dan berusaha segera ingin mendapatkan ridha dan kasih sayang Allah. Wa qabihun bil mu'mini ayyadhul alaihi waktu sholatihi wa huwa ala syughlin min asyghhalid dunya. Sangat jelek sekali bagi orang mukmin ketika masuk waktu sholat dia sibuk dengan urusan dunia. Goreng patut sauri Imamul Haddad. Jelma ngaku jelma iman nalika datang waktu sholat anger sibuk urusan dunia. Goreng patut begitu jelma goreng patut. Orang yang mukmin yang sangat jelek, ya, orang mukmin yang sangat jelek bagi orang mukmin. Ketika waktu sholat masuk
dia sibuk dengan urusan dunia. Eureun heula engke deui aya urusan dunia mah. Loba keneh waktuna urusan dunia mah, salat heula. Salat mah ukur sabaraha menit? Ukur 5 menit, 10 menit. 10 menit. Ya, siapa yang tidak mampu salat? Mampu semua. Fala yatrukuhu wa yaqumu ila fardhatil lati kataballahu alaihi fayuaddiha. Maka dia tidak meninggalkannya itu kesibukan dan dia melaksanakan kefarduannya yang telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sangat jelek, goreng patut kerjal manu ngaku iman ka Allah, kerjal manu ngaku jelma iman, nalika datang waktu salat manehna sibuk ku urusan dunia. Goreng patut nu kitu teh. Hartos. Oh keureun heula. Komo urusan dunia lain urusan dunia iman teu pararuguh urusanna. Ya mah urusan dunia wae geus goreng patut, ya. Urusan dunia urang. Urusan dunia naon deh urusan dunia? Di mana ngong adzan wayahna liren heula. Bahkan di mana urang keur ngobrol adzan eureun heula ngobrolna. Ya. Kade ulah aya adzan ngobrol we haben. Eta teh di antara salah satu penyebab mati suul khatimah yaitu tidak menjawab adzan. Kade hati-hati itu, ya. Itu salah satu sebab mati suul khatimah. Mati tidak membawa iman. Bahkan ketika kita baca Quran, adzan berhenti dulu baca Qurannya. Keur baca Quran wae ngong adzan, sunnatna eureun komo keur ngobrol. Kartos. Komo keur nonton TV. Nah, nya. Ngong adzan keur nonton TV pareuman. Komo ningali nonton TV teu pararuguh mah. Keur nyoo HP. Keur nyoo HP. Ngong adzan eureun heula nyoo HP-na. Pokoknya kasibukan dunia eureun heula dibandang keur ngong adzan, ngahargaan adzan ondangan ti Gusti Allah. Di mana urang ngahargaan karena perintah Allah, ke urang dihargaan ku Gusti Allah. Amin ya rabbal kaharta sadayana. Itu nya kade ya urang teh. Ma dzalika illa min azmil ghafla wa qillatil ma'rifati billah wa min du'fir raghbah fil akhirah. Diusahakan ya, ketika ada adzan kita jawab. Jangan ngobrol, kita jawab adzan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Jawab. Orang yang enggak mau jawab ketika muadzin mengumandangkan adzan, dikhawatirkan matinya suul khatimah. Dikhawatirkan matinya tidak membawa iman. Komo lamun oh ya geus adzan deui, wah bahaya kitu mah. Mun aya ngaku jelema iman teresep kana adzan, wah bahaya pisan tah. Geus bahaya eta mah. Dihariwangkeun geus coplok imanna eta jelema teh. Naudzubillah min dzalik. Ya, jangan sampai terjadi seperti itu. Madzalika illa min azmil ghaflah. Kenapa terjadi orang sibuk dengan dunia, takut ya, tidak kalau ditutup nanti nggak ada yang beli. Cek saha, cek nafsu tama, cek urang, cek nu bodoh. Ya, marukanan di mana urang ngagungkeun perintah Allah, urang sangsara moal. Justru urang jadi jelema nu agung di muka Allah. Doa jadi mustajab. Dimuliakeun ku Allah, dipikanyaah ku Allah, dicintai oleh Allah. Naon rugina urang ngagungkeun perintah Allah? Teu aya rugina. Justru nalika urang teu ngagungkeun perintah Allah, rugina gede di muka Allah. Jadi hargaan urang teh ku Allah teh. Kosato teu aya hargaan, tidak ada nilai kemuliaan di hadapan Allah. Naudzubillah min dzalik. Jadi lamun urang hayang aya hargaan di muka Allah, urang kudu ngahargaan perintah Allah. Kalau kita ingin menjadi orang yang berharga, yang bernilai di hadapan Allah, maka kita harus menghargai, memuliakan perintah Allah. Sok diajar itu. Urang teh jelema iman, lamun kitu mah kafir meujeuhna, teu ngahargaan perintah Allah teh da kafir. Urang iman, aya jelema iman teh nu ngagungkeun, nu ngahargaan ka Allah. Urang wajib ngahargaan perintah Allah. Nah kadang-kadang ada alasan seperti itu. Waduh bagaimana Buyan kalau saya tutup nanti nggak ada yang beli, cek saha mana gesok goreng sangka wae ka pangeran teh. Emang ngatur rezeki jelema? Lain ngatur rezeki saha? Allah. Geus goreng sangka ka pangeran teh. Piraan nutup setengah jam heula. Nya kayak itu buka deui urang ngadoa heula ka Allah. Nya itu nyuhunkeun pitulung ka Allah, munajat ka Allah, istighfar, dogetlah.
nya bakal berkah ke usaha urang barokah kawasa Allah ku Allah nya didatangkeun nu meuli ngantri kawasa Allah nu tadina hese nu meuli begitu urang salat rajin jauh babari loba nu meuli geuning pek teh jadi ujian kumaha nu meuli ngantri geus adat ujian dah ti heula mah can loba nu meuli begitu meme adat teh nutup begitu rek nutup teh Kang abdi bade besir kumahanya dah ujian di dia uji kering ka dia ieu buru koncokot barang bisi ku batur aduh ieu geus ada di kumaha dah uji disitulah ujian lamun urang yakin kana jaminan Allah moal kagoda dari rezeki urang moal ku batur rezeki batur moal riweuh-riweuh teuing hirup teh sok ngariweuh maneh dan urang mah sok ngariweuh maneh urang teh aduh bisi teu aya nu mah rezeki mah moal pahili nu penting urang muka lawang usaha urang berusaha ikhtiar masalah urusan rezeki ngatur rezeki sangakeun ka Gusti Allah ngagungkeun parentah Allah da jelema nu terjadi nalika azan manehna sibuk urusan dunia eta teh karna hatena keur poho ka Allah jeung kurang nyaho ka pangeran jeung kurang resep kana urusan akhirat geus lemah cintana kana akhirat teh da jelema teh harusnya usahakeun komo keur hees wae mah yang penting hees beurang hees itu hees si hees we sugan mah si mayit we sugan mah kayak hayang hees mah dikubur loba hees mah kayak dikubur enak mah usum hees di dunia mah usum ibadah kahatna sadayana nya usahakeun muliakeun ieu parentah Allah kurang sana rek saha deui nu ngahargaan parentah Allah iwati jalma-jalma anu iman ka Gusti geus bogoh jalma kafir mah teu ngahargaan ka Allah teh pira kurang rek nurutan jalma kafir nu teu ngahargaan parentah Allah urang mah jalma iman wajib ngahargaan ngamuliakeun parentah Allah mudah-mudahan salina paparin taufik hidayah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala laras-laras tiasa ngahargaan ngagungkeun kana sagala parentah Allah diraksa urang sana sagala larangan Allah Subhanahu wa taala dibarengan karena Allah taala amin ya rabbal alamin wallahu alam bisawab wa ilaihil marji wal ma'ab